Raksa Art Production. Manusia baik nu dipaehan ku Akang sato-sato anu aya di gunung ieu geus dipaehan. Ieu kumaha Kang taranggung jawabna di akhirat ieu? Sen pan keul aing lantaran awewe sia teh. Sumuhun kitu teh ama Kang. Cunuk kana waktu ninggang kana mangsa majeuna geus ararin sapatu. Ulah rek galak bae ka awewe. Teu bisa sen, Akang moal wakat cager ieu urusan. Naon sababna maneh kudu jadi pikiran anu bener sen? Nepi ka susah balangsak lantaran kolot urang hayang boga anak awewe. Sumuhun kitu teh mah. Ah ayeuna mah kieu we ceuk sen. Lamun Akang hayang dahar, geura eureun galak ka awewe. Lamun Akang rek galak ka awewe wae mah ieu hidangan tetep moal kaluar kan. Waduh sen, goblok sia. Ieu lapar beuteung geura kaluarkeun, teu bisa. Cek Husen lamun Akang rek galak mah ka awewe hidangan moal dikaluarkeun. Hayo, maning lapar Akang beuteung, maning eureun galak ka awewe. Pan sia sen jadi kieu ieu. Cek Husen Kang, Akang lamun rek galak ka awewe, ulah sok ngadaang sangu. Kudu papisah atuh. Sebab sangu teh asalna pare. Ai pare teh disebutna Nyi Pohaci baheula teh. Meureun Nyi teh awewe, mangkaning Akang galak ka awewe, geus kudu papisah jeung sangu. Ulang aja. Sen, nepi kalabah dinya maneh teh ih. Lain nepi kalabah dinya Nyi Pohaci awewe. Tah, ku kolot-kolot baheula teh dingangaranan teh Nyi Pohaci pare teh. Nepi ka jadi beas, nepi ka jadi sangu. Ayeuna ku Akang rek didahar. Goblog Akang goreng patut galak ka awewe kudu ngadaang sangu. Waduh, cilaka. Sen, teu nanaon kakak batal ti berwatasi sumpah Kakang moal galak deui ka awewe. Nah, cek Husen hidangan bakal kaluar. Ngan abdi boga lauk gede, Kang. Lauk naon deh, cokot we cenah tu dina godang. Barang dulurna nu tilu pala saderek nyamperkeun kana godag omongan Husen boga lauk anu gede. Barang dibuka eta godag Gusti ampun ai gorehel teh di jero godag aya awewe. Kulang ngajar tangkurak sia sen. Pantes sia aing kita batal kawe beungeut sia mangeunah-ngeunah horeng teh kawin goblok. Cek si Husen. Ah, bojong-bojong kawin ka ngurusan ieu ge rumah tangga ieu. Pokona mah kieu Kang. Uring mangnguruskeun ngore duhuma ge geus rieut. Kuring teh atel pikiran kuring nenyo Akang kos nu garelo. Boro-boro kawin cek Husen Kang, meges ayeuna mah geura eling. Kakang maruruntuk jaman jahiliyah awewe teh dipaehan bae. Sing hade atuh Kang. Lamun Akang teu boga dulur anu ngabogaan dadasar barabe hirup Akang euy. Coba pawai awewe rek dipaehan terus. Iya incuna jahiliyah baheula ieu. Ih sen sia teh ulah kitu euy. Nu matak seutik demi seutik hirup mah kudu daek ngaji. Kudunya nyaho kana dadasar agama. Kang, ieu teh awewe lain bojo abdi. Saha sen? Pariksa we ku Akang. Gelis saha ngaran maneh? Laela. Di mana asal maneh? Di negara itu di karaton. Anak saha maneh? Anak raja. Masya Allah. Sen, apa iya nu dipake ka hayang ku kolot urang? Jiga anak kan, da eta foto di bawah nih. Ta iya dulur urang teh sakieu belana, coba lamun dipaehan. Aduh, cilaka, gelis cilaka, ampun, Akang hampura dunya heran. Pala hadirin dirangkul eta teh Laela.
dicari uman ku saderekna manutilu. Dedeh teinggelis tersangka maneh bela kadulur anu tetela sakye jauhna leluwengan. Allah Karim cek si Husen Kang tah ye. Lamun teu kapendakku abdi wah kapendakku akang ibu dak pejret geus. Lemetak sagala rupa bener sen akang salut ka maneh. Lamun kapangihna jeung akang korban ieu dulur urang. Tah ayeuna geus kieu kumaha sen? Tah dulur urang geus aya di urang nu dipake ka hayang ku bapa. Ayeuna mah urang mulih we yukang. Nyanya ting amprok jeng kolot nek perang terserah akang lah. Bener sen. Bener sen. Ayo, urang balik besen. Ya kumaha pare segala rupa huma ya. Ah, urang titipkeun we. Ayeuna mah urang neda-neda kanu kawasa. Di mana aya anak incu putu urang hanyat ka ieu leuweung atawa tatangga-tatangga atawa dulur urang kaum muslimin muslimat. Muga sing bisa neruskeun kana ieu pertanian anu asal ku urang digarap di ieuleuweung. Tah anu mawi patiba heula ge soal tani mah aya. Dipelihara nu sabenerna urusan tani. Hamana dibasmi pamupukanana dipelihara jaman baheula komo jaman ayeuna orde baru. Nu geus karasa ku dulur-dulur sarerea. Karasa ayeuna mah tah anu mawi dina hasil produksi pertanian ge ku para pamimpin urang teh dulur supaya ditingkatkeun. Da ai jalmi mah unggal poe nambahan bae. Ai sawah eueuh nambahanana. Nu mawi sing narurut para patani hama ulah diantep kudu dibasmi. Menanem padi ulah samarangan pelak ku ibu-ibu ku bapa-bapa. Anu kasebut pare PUTW padi unggul tahan wereng eta insyaallah bisa nyuburkeun ana subur makmur pembangunan urang bisa beres ibadah urang ngalaksanakeun salat bisa husu kalayan tengtrem lamun beuteung urang pinuh pah tapi lamun beuteung urang kosong ieu ibadah geus moal bisa bener geus agama jeung nagara pentingkeun bantulah program pemerintah pak. Jadi amadasan muamadasan usen sareng laela mulih lungsur tina puncak gunung barang datang ka hiji leuweung ningali aya kembang aralus amat opat ngajajar Kang aya kembang sae-sae teuing. Lamun ditapalkeun dina acuk akang meureun sae pisan Kang. Ceuk Husen gelis dileuweung ulah samarangan. Jeung ieu kembang teh aneh hiji kembang tujuh rupa. Maklum gelis dileuweung. Alah Kang, sapirakuna? Lah urang ala we kangge akang katinggalina pantes. Ceuk Husen neng. Beda karaosna ku akang. Sok sieun lain sakembang-kembang na ieu teh. Alah ceuk laela Kang sapiraku nada puguh kembang ulah didenge si Husen meneng biasana ngan ngajagaan bae kana sagala rupa teh kembang aresep mah alah geus barang dialaku laela eta kembang ditempelkeun ka saderekna anu opat. Aneh teuing bingung teuing kakana jadi manuk gaagak opatanana ai pertengapung ningalkeun maka laela. Laela teu meunang dicaram ku Husen mangih kembang opat anu kacida alusna barang diala eta kembang ditempelkeun ka saderekna anu opat aneh jeung bingung ai prak ieu dulurna jadi manuk gagak hiber ngantunkeun laela. Laela gogoloncongan nangis. Akang abdi ampun ye teh dikantunkeun ku sadere. Tersangka aduh Gusti teu nurut ka dulur. Ilang tampak rana dulurna hiber sakumaha manuk gagak.
Lela lulus kurang kelawan penting satu mahakam. Raksaat production. Lela menggoloncongan gusti, nada ampun gusti, nada ampun adosa. Gusti nuga nakapun karena iman Islam api, gusti nyesya derek api tete ayah. Atas kelubungan kurang penting milari saderek. Anak geska pernah aku di kangen kumpul gara-gara api mengolah pembahar. Para toli padunya, wain tola umruh, wanala minadunya suruhan wadu. Dapani mana punya, nah upa aku mau, falama tawa makot balamuta. Sama sekali dulurna ilang, dengan ayah suara kakuping kulaila. Dan tiwa podilna kikal batri atma. Halo. Suara dunga hariri kabawa ku angin tina mega. Bagolat ku adipil hawati gololat. Kuning gening tenyana gelis lir bulan purnama. Jadi hati alam itu lagunya kontemu tanah kodar tinantos anak sasar aduh ini masih kasobar emu masih cendana lahalibir kabawangi kakuping suara dangging buka dimana ayat. Anu akhirna ilaila sajroning cerik balilihan dinunggu telah dikasuh dengan hiji api-api pasana geli kabongan ayu ayana anjen wayahna kudu papa dimana ayah ngajak ngomong ka anjen koma anjen pula daik ngomong kudu ngabisi manis namun can kapangit di bulur manehan opa koma anjen pula daik ngomong. Lela barang ayah bapa tak diaki keras apa anak bentang kau tiara orang-orang ayat bertemu barang teka cerita pun Lela mikir apa kelami ayah putra raja di negara anu sejen leluhurnya. Ayah hiji putra raja di negara sejen. Ayah di tengah-tengah leuwih. Anu maksudna manehanana keur moro sasatoa. Sajabat di keur moro sasatoa keur niriskeun pikir. Sebab di anak naga dipake kahoyong ku sadayana istri ku aya di negara. Jadi kulantaran teu acan karep kagungan istri. Anjeunna niis ka leuwih leuwihna. Barang etanak raja leleweungan manehanana kari babadil manuk babadil sagala sato-sato ayat ini. Barang datang kana tangkal kiara ngarang-rangan diluhurna binuku manuk berniuhan barang dibadi leta manu perang nyeta lalu empatan halaibar dalam ingkarong kapu di tanah raja tiaya naun ya manu tiga mungkini barang diawaskan kweta pati gusti itu ayah naun dihanapna hari tiga maji gajal ni ya merenan gusti kita sebut kumpilana kaya ini
barangnya kita maku anak raja cepat ini pulak wapak kurang dekutan pulak bahum binunggu ngusik kumah onan gusti maru ayat binunggu anu akhirnya kita maku anak raja cepat ini koma gusti ulah wakar ditembak kurang dekutan pulak maru binunggu ngusik kumah onan barang diawaskan kusarayana anu akhirna orang tejalmi gusti tejalmi anjeun teh neng di mana kawin jeung keur naon neng di dieu laela teu bisa jawab tapana pikirna di isu laela tetep teu bisa nembalan anu akhirna kumaha imurang kali laela dicanak ku raja ku anak raja. Naun sebabnya sebab gulis anu akhirna ieu teh laela dibawa ka nagarana dipasrahkeun ka ibu Rama. Aceh maneh leuleuweungan sakian bulan meunang jadi budak awewe di mana dan ibu bingung ibu budak teu bisa ngomong pir sawios tu awato da ayeuna ibu tetep rek nanya deui cing maneh geus boga pamajikan aku basana eta si budak ora putra raja anu kaseup lamun bener ibu karek rek ngawinkeun sae ka ieu bae sanajan duluh maneh teu nulis deui isin sanajan bener geulis ka pandangan ibu mah beureun maneh kepada moyo pilih-pilih kana leuwih pacetak meunang keur pilih sabios teteh ka dieu apa sabicikah teu ka laela barang geus beres nikah ka laela eunur sadadayeuh konar sajajaga awewe kabeh pada moyokan ka anak raja gusti pilih ka leuwih pacetak meunang keur pilih loba pelang di tiap-tiap pengkolan di pasar loba-loba pelang di tiap-tiap pasar dipilihkan lebih bercerah dengan kemudian anak raja bingung gelis cing atuh ngomong di akang teh era ini dipoyokan ku batu dan tetap tidak ini kulantaran anak raja buka rasa wira parentah ku di kabalat-balatna ngumpulkeun kayu ieu awewe ku aing diturunkeun ti jalan sebab nyerahkeun cetek cerek teh laela emay cipano onek diturunkeun ku kayu maksudna rek diturun laela calik di tengah-tengah kayu teh disusun mah diangkongkeun maksudna rek diturun ku eta masalah dina jelema kabeh pada geger anak raja rek ngadurup pamajikan akibat ku sebab ieu barang jalma puluhan ribu anu nonton ka laela paling ditu barang dibanjur minyak kana mun cara ayeuna barang suut dirurup ku salakina kepur urung seuneuh teh seuneuh teh barang geur urung seuneuh rup manuk gagak anopat manuk gagak teh turun kujang-jangna eta teh seuneuh di paleuman barang leungit manuk gagak keleng-keleng teh Ahmad Muhammad bin Hasan Husain kakarak nugruk lelakan ya Allah ya Rabbi tersangka nih sahan ngaduruk bingung dia salah kina lelakan barang salah kina laela bingung nenyo ipa megat opak siap kawih tentara hei lelaki no opak sahanya kaulah Ahmad Muhammad Hasan Hasan enau ipa majikan kaulah barang nenyo anjen bisa ngomong kulat kita harga oh kapang izin dulu ay anjen sah ya kaulah tengah sedikah yang ini
bener lah ya lah semua bunda. Jadi lamun gara-gara kadi maafin markapan yes. Anjen suka kada bertaula katanan saya suka ayo dikawin negeri ada jari di panganten pula wali ini cekah menangat rasa. Nah, enak kumaha ya kang. Ayo terus, urang minantu ke semoga tentara, ke semoga hai urang balik. Amprok yang kolot sampai banjir pulau tenuti burung perang. Malah diri yang tehman dulu. Bawa balat anu sakit kolobana ngalut yang layela mapa demu. Anu akhirnya barang goka sisi laut, Pak. Si goreng iya bapak nanti. Duh! Kermasang kahat bulan dan sepirang-pirang bulan monok moe barang red nego di pasisir laut ayah Ahmad Muhammad Hasan Husin nah ini dia jadi pasiakan cekusin dan ayahnya abdi rek ningali belah ayah anaknya di tengah laut dan pada uang kapal gampang nego gede keluarga. Jadi Husen teh sana kan gaya kapal eta sorban Husen diampar gembira cair. Aya aneh-aneh teuing eta sorban ditumpahkan Husen meni persis eta kapal. Dan akhirnya pala hadirin sadaya. Kulantaran ibu bapa geus tetela Nenye Ahmad Muhammad Hasan Husen terjadi peperangan hebat. Senjata nakabe bapana balat-balat kebaran itu lantaran ditiup memetak bulu Husein cekak anak percaya akan amanah kita sejak itulah itu lebih kami ayo waktu saat produksi anu akhirnya para bapak sadaya beak pala tentara bapak yang katana merajalela Ahmad Muhammad Hasan uber-uber bapana maksud dari itu. Husen kan, koma kolot maulah itu. Terbisa yang kerok cekatannya. Anu akhirnya pala sederik di bapak nak kociak dengir. Dagu-dagu Ahmad Muhammad Hasan rekibu. Anu akhirnya dia Husen budak satak rekanaga. Barang ibenan bapak nak Ahmad Muhammad Hasan. Barang mekcet di pencit di tewak pak Husen. Set pulang dijaga hati, pulang ajar kolot lepengan. Jadi setan singel. Ewek jadi guna anakku lebih kelabak melihat jadi kolot. Terbisa. Jadi set ketika banyak pulau dan kecil lebih akang ayam pasca jadi set menang payah di kolot. Anu ayam naya itu angkatannya bersebab. Pak, jelas lamun terbuka anak an ayah pada dasar agama korban. Jadi bapak nak tegas di MLM supaya sokus di nyebut. Barang katewa kue tahu alhamdulillah salah. Jadi tetela lamun ia raja terbuka anak an berbang ke pesantren bahaya puas kami. Yes alhamdulillah kue ayah nak usah. Kebukaan pendidikan agama anu fitinya kok karena peraturan ya bapak dan salam tetapi lo mencacakan Husen di kapal santren di anak lebih luas dan tetap berdiri pala putra urang yang lebih ke madrasah ke kapal santren sambil urang menuntut pengetahuan pasti supaya di sini pada sekarang ada pendidikan agama. Jadi ya bapak nanti muji syukur kan utawasa ampun ke anaknya terutami tahu sen-sen bapak teh juga anjir di hampura. Bila kalah lepatan bapak anu murka dursila kalau bertani kita sebelasan sen. Bapak teh ampun syarihat menewak manik bapak teh korban. Teras dicatat tulis bapak. Teras di asong genukai guna-guna yaitu bapak. Curi kebalikan itu. Sen. Ya Allah kumarapu. Bagus ayah Husen.
Jeung Ahmad Muhammad Hasan bin Abu Husain dobol kitu nya Bapak. Bener Bu. Bagus Husain ka pasantren. Kebukaan rem istimewa. Abdi Lamun Jaya Husain bisa ngabubuhkeun jadi kolot. Penting. Bagus Husain ka pasantren. Kebukaan rem nu istimewa. Abdi Lamun Jaya Husain bisa ngabubuhkeun jadi kolot. Penting bener. Didikan agama ulah nepi ka kosong. Tah kitu pala sadirik. Alhamdulillah Laila salamet, Ahmad Muhammad Hasan Husain salamet. Ramana nya kitu keneh. Balik dugi ka insapna, dugi ka lebah alhamdulillah kapenak sareng ibuna, sareng masyarakat deui anu barelea. Sakitu tisim kuring manawi aya hartikeuneun da ieu mah saolah-olah dongeng Bu. Hampura kasadayana. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.